Kape. Alam lah. Kakak. Nah, si kakek rek nambung hari juga. Pulang. Untuk diancam wey, cara menolong ini. Baiklah. Kene ayah ngagurat narasa tapak cinta manena cinta no mungkara najan tengah jadi tebisa ngahiji tapak na teilang masih kene ayah ngagurat narasa tapak cinta manena cinta nunggara najan tengah jadi tebisa ngahiji tapak na teilang panganten acan ye imutna tetepna sorana serina bana tawale dedelen na implengan ngagero moa kapupus masa tapak-tapak cinta implengan ngagero moa kapupus masa tapak-tapak cinta. Paling enak pojok dua rarasaan jadi raja nuka hiji seksi kedua denoka cita ala lakura dua nana daripada jadi dosa loba jajana sakarepna gunta ganti awewe di mana mana kesian aku panyakitna anjing ngagonggong akapilah berlalu nunga romongan tercenah nyeri huntu daripada loba jajan panyakitan langku mesae dirapalan saha alit nah kapayun sini panjang serang alit seserangan gocap gocap beres lah paling enak bojok tua rarasaan jadi raja nuka hiji seksi kedua denoka cita alala kura dua nana daripada jadi dosa loba jajana sakarepna gunta ganti awewe di mana mana kesian aku panyakitna anjing agonggong akapilah berlalu nunga romongan tercenah nyeri huntu daripada loba jajana panyakitan langkung esai dirapalan anjing agonggong akapilah berlalu rombong antep cenah nyeri huntu daripada loba jajan penyakitan langkung sae dirapalan so masih kena ngantos saten saten tembang panganten can kaciri kadie ye ha ha. Oh,
bojo dua. Rasaan jadi raja nuka hiji seksi kadua deno kacida lakura dua nana. Daripada jadi dosa loba jajana sakarepna gunta ganti awewe di mana mana tesiana ku panyakitna. Anjing agonggong agapilah berlalu nu ngaromong antep cenah jeri untu. Daripada loba jajana panyakitan langkung asae dirapalan. Anjing agonggong agapilah berlalu ngaromong antep cenah jeri untu. Daripada loba jajan penyakitan langkung asae dirapalan.